Hirup mah tong rudat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, sampurasun baraya Kang Haji channel. Alhamdulillah ya. Kang Haji. Aya Kang Haji, tos di mana Kang Haji? Iya iya aya. Ulah mana abi teh? Tuh, baraya cenah. Ente abi ngabujeng heula ieu teh. Nya. Pados raos kana emutan. Oh, pados raos kana emutan Kang Haji nya. Terus nyanak idangan mah abi mah euy. Oh, terus nyanak idangan mah nya. Oh, priyogi. Oh. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah Kang Haji teh nya. Aduh. Tuh, aduh, alhamdulillah tuh. Di saung heula ya abdi teh. Kang Haji channel tos aya tamu baraya. Aduh, Masya Allah. Waduh, Allahu Akbar tuh. Sampurasun Pak Odong. Aduh, tuh barayanya tos aya nu ngantosan ya. Tuh, tinggal. Tah. Masya Allah tuh. Iya ya tuang heula Pak Haji. Aduh. Ngarantosan tuh barayanya. Masya Allah tuh. Jantos tos aya tamu geuning barayanya tuh. Wah, pokoknya mah alhamdulillah ya. Tuan rumah mah ya. Aduh, Masya Allah nya baraya ya. Nembe uih ngaos sedang Kang Haji channel teh ya teh. Tuh, ieu tos aya kasumpingan tamu ya jeung cenah opieun cenah Kang Haji tinggal tuh. Aduh. Alah ieu naon ya donsu. Ah, donsu barayanya tuh. Aduh. Pokokna mah ieu cenah baraya ya. Tuh, tinggal aduh tuh. Bos tuang bos. Tinggalnya alah ya tuh tos uih ngaos. Langsung ngenyoh baraya tinggal tuh. Tuh berkahnya. Alah tuh. Tuh. Alah. Ya kedah dua ya sanguna ya. Nya sok mangga-mangga tuh. Acara naon Kang Haji? Awol. Awol cenah. Tuh, alah. Tuh. Dua pincuk baraya tinggal ya. Ya mana rek di dia bareng. Sok tuang Kang Haji tuang lah ti payun mangga-mangga. Sok. Oh, itu mana dahar ya. Nya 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 sok tuh tinggal ya. Aduh tuh. Daging sapi. Mangga tuh nya. Kang Haji, Kang Haji runtat tong di mana wae Kang Haji aduh. Ya mah kudu mencoto kudu bersih nya. Oh, tuh. Kenapa sih atuh di kebon bakwan Kang Haji? Aduh. Oh. Baraya tuang lah cenah tuh sareng daging baraya tuh Masya Allah berkah pokona mah. Nah, baraya ya kamari tadi teh siang teh Kang Haji channel teh baraya ieu bontengna gagal panen baraya. Kumargi tanaman bontengna galaring kieu baraya ieu tuh. Aduh, direncanakeun dinten ayeuna teh panen tapi gagal kieu baraya tuh. Dugi ka galaring kieu baraya aduh. Masih aya ya. Aduh, Masya Allah nya ya. Mata kayakna teh Kang Haji teh ieu teh pusing baraya. Cenah gagal panen Kang Uje cenah ieu bonteng teh aduh mataku pusing cenah. Hayu Kang Uje ah urang ngaos cenah urang niiskeun hate tuh. Janten aitos ngaos heula mah Kang Haji channel ge tiis hatena teh cenah. Sanajan ieu anjeunna gagal panen baraya ieu. Si kebon bontengna teh tah poe dieu ieu. Anu hancur nama baraya ya gagal panen ya Kang Haji channel teh ya bonteng teh. Oh. Ah, baraya aduh. Sok hawatos baraya ya. Gagal panen baraya Kang Haji channel teh matak ti enjing enjing tadi teh wah ya nguruskeun kebon bonteng nah tuh. Aduh, Masya Allah dugi ka karieu baraya tuh. Gagal panen baraya. Matak anjeunna teh hulang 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 gitu perkiraan teh ayeuna baraya. Dinten ayeuna panen teh kedana perhitungan teh. Tapi hasilna tuh tinggal baru ruki baraya. Tak anjeunna teh daripada rudat cenah Kang Uje cenah hayu ah urang ngaos we heula cenah. Supados manahna abdi cenah beh tenang gitu eta ngaos heula mah gitu. Tuh baraya dugi ka kieuna ya kebon bonteng Kang Haji channel. Tuh baraya dugi ka ah. Terus teh aya alaheun we ieu teh rencana teh ayeuna baraya tadi siang panen teh rencana. Kumari pas ninggal ka ayahna kieu baraya. Pokona malah urang doakeun mugi tatanen Kang Haji channel cing Sukses lancar barayanya tuh. Aduh, Masya Allah tuh. Alhamdulillah tos ngaos teh tuh kenging berkahna kasumpingan tamu tuh. Masya Allahnya barayanya. Aduh. Matak ayeuna teh Kang Haji channel teh galau baraya, galau pami ieu teh mah. Kumargi tatanen bontengna gagal baraya tuh. Itu perkiraan teh cenah saurna teh anjeunna teh aya lah kana 20 kiloan mah baraya panen ayeuna teh gitu. Tah kumargi ayeuna teh gagal panen tuh. Janten rudet cenah baraya ieu teh. Aduh dung tinggal ku ngenyohna baraya, Masya Allah tuh. Jeung ieu cenah. Padahal bandar teh tos aya tadi teh ka dieu barayanya. Aduh, Masya Allah lah pokokna mah cing dipasihan kasabaran lah kangge Kang Haji channelnya tuh. Panginten bade di ngajak review ge Kang Haji channelna nuju ngenyoh heula baraya tuh. Tah sumping deui Kang Haji Banda tuh tinggal tuh. Masya Allah pokokna mah. Aduh, Masya Allahnya. Tah kieu wungkul ya. Sagulung sagalang teh barayanya. Para petani teh ngarariung gitulah. Tuh, Masya Allah. Bade. Aduh, dung tinggal ku ngenyohna barayanya, Masya Allah tuh. Jeung ieu cenah. Padahal bandar teh tos aya tadi teh ka dieu barayanya. Aduh, Masya Allah lah pokokna mah cing dipasihan kasabaran lah kangge Kang Haji channelnya tuh. Panginten bade di ngajak review ge Kang Haji channelna nuju ngenyoh heula baraya tuh. Tah sumping deui Kang Haji Banda tuh tinggal tuh. Masya Allah pokokna mah. Aduh, Masya Allahnya. Tah kieu wungkul ya. Sagulung sagalang teh barayanya. Para petani teh ngarariung gitulah. Tuh, Masya Allah. Bade deui ieu teh nuju ngenyoh heula cenah. Kewe Kang Uje lah cenah abina nuju ieu heula cenah. Pokona mah lah ka baraya-baraya Kang Haji channelnya pidoana lah. Mugi Kang Haji channel dipaparinan kesehatan sareng baraya-baraya ge dipaparinan kemudahan kalancaran rejekina jala lembarnya barayanya. Masya Allah pokona mah lah. Aduh, Masya Allah baraya. Tuh ieu ge abi ge nembe terang ya. Gagal panen baraya, aduh. Aduh. Aduh, ieu tuh Kang Haji Banda tos candak palu arek ka mana ya? Ka mana Kang Haji? Biasa melahan suluh. Oh, melahan suluh. Tuh nya ieu cenah ieu Kang Haji channel teh gagal panen cenah perkiraan teh ayeuna itu cenah panen teh kedahna teh. Nya. Tapi paretot kieu Kang Haji, aduh. Panas teuing berak. Oh, berak itu nya berarti kendalana teh berak Kang Haji nya. Berak dua rupa. Oh. Berak toko sareng berak kandang. Oh, kandang. Kasih ranting berak toko. Nya nya. Tos keur mah teh seueur ditimpah ku berak kandang. Jadi panas. Gitu. Jadi panas, jadi kieu nya, jadi hareeng lah sepanengnya. Mata tadi teh ninggal teh ku peci ini teh Kang Haji di banjurna teh. Nya di ubaran. Di ubaran tuh baraya. Ya nun Kang Haji nya. Ayo mangga-mangga tuh, ieu Kang Haji Banda bade. Ieu lah cenah meulahan lah suluh tuh tinggal. Tah jadi cenah baraya ieu teh pupukna teh dicampur Kang Haji teh. Jadi pupuk anu ti ieu sareng pupuk kandang cenah jadi panas gitu. Tah tadi teh bete ninggal teh anjeunna teh nu ieu teh si kebon bonteng teh di ubaran teh ku pecin baraya, ku campuran cai pecin cenah. Aduh, pokokna mah ya Kang Haji channel gagal panen baraya lah pokokna mah. Tah panginten sakitu lah barayanya. Kin lah ke disambung deui, dilanjut deui kumargi Kang Haji channelna nuju galau. Pokokna mah ka baraya-baraya Kang Haji channel tong hilap lah perbanyak sholawat, perbaiki sholatna. Insya Allah pasti ku Allah ge dimudahkeun, dilancarkeun. Perbanyak rasa syukur, insya Allah berkah dan selalu lancar jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.